Hei, buru ajaran. Ieu bahaya. Embung ah, ngabohong. Yeuh hayang ajaran. Hayang. Tah. Euleuh, barang bagus eta euy. Minjem dong, jang urang weh. Diem. Ulin yuk, urang milu ah. Yuk lah. Yuk, maneh ngiluan embung. Tong diajakan lah, da kamu mah sombong atuh. Teu nyaho, yeuh tempokeun aing, tempokeun. Sudah, woi. Mirip Limbad. Bukan, woi. Niat jadi prajurit, tapi malah mirip Limbad. Puguh mirip anuna film Sunggokong. Nu mana? Poho ah, geus hayu ah urang ulin. Ngadahar kerupuk heula lah. Heueuh sarua. Harus disanguan ieu mah. Eueuh sanguna. Ah, geus ah. Hayulah. Sok dalahar heula. Mantap, tadi urang panggih jeung kuda. Oh ya, heueuh. Geus ayeuna urang kudu balik. Bareng jeung si Teh Yung urang mah. Ongkoh tadi maneh rek bareng jeung urang. Gini, geus janji maneh ka urang. Nu gelo geus janji dua nana ka urang. Atuh maneh mah kabehanana dilayanan. Geus ah geus. Sok lah urang foto. Atuh Jimin acukna gede. Keun bae atuh sok-sok. Gaya atuh Teh Yung. Wow, alus, alus, alusnya. Bisaannya gayana. Boa suhu anjir. Aing mah pemula. Puh, ajarin dong puh, sia teh. Gayana au. Geus, udah. Tah, ieu ieu. Heueuh alusnya. Lalawora anjir. Geus berarti ieu ieu nu alus mah. Sok giliran saha ayeuna fotona? Di luar bae gitu. Sok ajaran bakal alus geura. Maneh jeung alus motona. Iya, seri. Gaya bebas. Tah, alus, alus, sok. Geus, geus. Kala luncat. Wah. Geus alus. Nggak ngotak. Tempo nu lain. Tah ieu alus ya. Heeh, tah ieu alus. Masih dipoto. Heeh, si jungkokeun. Kela anjir. Lah maknya anjir sakitu woi. Loba nya. Cik gaya-gaya. Sok. Tah ieu foto si jungkok nu ieu alus ya. Hiji, dua, tilu. Nu ieu. Udah. Bodoh atuh ih. Ieu we alus. Heeh. Alus menang urang. Tapi si Jimin ngilu tuh. Anjir, anjir. Jimin kunaon ari sia? Tempo tuh ini lucu eh. Kela kela kocak heula. Gila. Hiji, dua, tilu. Yes, wuh, menang. Hus balaga. Piceun ah mung ulin. Loba dipiceun anjir. Nu eleh ototna diciwit. Otot urang kudu dipilih heula saha nu eleh. Ih, si Jimin rek cicing. Ah, kamu mah. Sok pilih-pilih. Sok hiji, dua, tilu. Tah. Oke. Gede euy ototna mah lumayan. Si eta mah olahragana ge unggal poe. Nyeri sia teh. Sorry, sorry. Pan urang teh kuat. Hayu. Ik ah cing tarik. Tariknya kuatnya. Cing ngajaran. Ulah bejir. Geus geus ah hayu mulai deui. Tararararan taran stop. Anu eleh ditenggel. Kela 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 ah ayo menikot ribut. Siap-siap ditenggel. Hiji dua tilu. Oke. Siap-siap atuh sok Cin. Menang saya menang. Wow. Cempe sia. Allahu Akbar. Halaunan. Ya. Ah kurang tarik. Nah, kali sia. Anjir lah, sia. Ieu na ye. Gak apa-apa kok, oke? Percaya. Ye, masa sih? Sok. Wow. Nah, sia make nu tilasna. Sok lah Agus manehan. Ah, oh my god. Udah. Si Agus tarik teuing. Geus sok hiji dua tilu. Wah, tiga jempol. Wah, gila sih makin kitu. Kebae weh. Kumaha carana itu? Asupkeun kana sirah. Langsung anjir. Ah. Rasakeun sia. Karunya atuh eta dikitu-kitu sirahna. Tenang, udah bisa nafas. Nempo atuh kana kamera sih. Cicing heula atuh cicing. Cing, urang hayang ngenyang. Cing, oh aduh. Saeutik atuh sia teh. Pamitan heula kana kamera, tempo kamera. Dah. Masak. Jadi ayeuna teh erek nyieun kimchi nya. Mau seblak? Hayu atuh ih mulai. Ah, yang seblak? Nya nya minggu nyeblak. Oh. Hayu atuh urang mulai. Urang nu ngabumbuan. Sok potong cing alusnya. Gede teuing bae. Moal nya. Pokona mah motongna laleutik. Ayo ieu galokeun. Ieu teh meureun dimarinasi heula nya. Oh nya benar. Tah eta galokeun. Kumaha? Ye lamun geus dibalurkeun hiji-hiji dilipet kieu. Teuneun we. Yeuh asaan. Ngeunah. Bener. Nya mantap. Naon? Ngeunah. Buru-buru anjir. Aduh, aya naon? Tamplok. Malulu. Alah kumaha ieu? Ih. Antepkeun ke ku urang bantuan. Hampura nya kudu nyieun deui. Nanaonan atuh? Sok galokeun. Ah, urang nu nyiram. Bae make leungeun ieu teh. Bae da bersih. Cik asaan jongkok hiji mah. Tuh nya. Utahkeun teu ngeunah mah. Entong anjay, kagok anjay. Anjay sepetnya. Kurang diaduk meureun carana. Ya anu ieu mah rek dibawa baliknya. Engke, engke, encan atuh. Heueuh maneh masuk cin. Geus da geus anggeus nyeuna oge.